kalayan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Cukup waktu anu rahayu ninggang mangsa anu sampurna malati ligarna ati campaka mangkah nadana beber layar tarik jangka sumangga urang sakseni kurang sadana prosesi ngaras kali siraman kersana Neng Dian Rahmawati dina dagat ayeuna anu diapit ku Ibu Ramana kersana Ibu Eni Suryani kali anu jantan rakana geuntos Ramana Adeden Mokno nikah upacara ngaras kali siraman persembahan Adi Kencana di Kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi shlahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa idz adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid alayah. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramun anu kusip keur dihormat para alim ulama, para juama, asatid wal asatidah, wabil khusus keluarga besar calon pengantin istri, keluarga besar Bapak Haji Agus Rahman anu kusip keur dihormat. Sabadana nyangakeun salam tahiyatul islamiyah langkung tipayun mangaurang sami-sami manjatkeun puji miwa syukur ka pangersana Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillah lebina mangalangkungan kudrat kali iradat mantena urang dina enjing-enjing ieu parantos biasa riung mungkul patepung lawuh baprok jonghok dia patempatan nyaeta dina raraga nyakseni hiji upacara adat mangrupikeun upacara adat Sunda nyaeta acara ngaras anu diteraskeun kana acara siramanana Neng Dian Rahmawati putrina Ibu Eni Suryani kali Bapak Haji Agus Rahman almarhum anu insyaallah rupina masa babada dinten kapayun mantena sejang adahum Kacep Indra Permana Yusuf putrana Bapak Ojat kali Ibu Suryati. Atau mudah-mudahan kumpul ngariung orang sadaya dari patopatan sing dilungsuran ku rahmat kalimah firman Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saterasna teu hilap selawat wa salam mugia tetep dicurah limpahkeun ka panutan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana wa syafiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka para kulawargina ka para sahabatna ka para tabiin tuk dugikeun ka urang sadayana anu sami-sami sejami turut pitumput ka mantenna dugi ka yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para wargi sadayana anu pina masih kuring sejana okidan sejana haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka kersana Ibu Ustadah mohon anu name parantos ngalaksanakeun acara pangaosan tawasul wa tausiah malah mandar sing janten kaberkahan oge ayeuna kubun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Sadacan di pedar naon ari ngaras teh sumanggaina urang kawitan acara ngaras sareng siraman persembahan Adi Kencana. Muhammad insan pilihan Neda agung hapun tenang kesadayan anu mayungan diri abdi langkung sahur negan pangasami Para sepuh miwah para wali sedaya sok sanaos acara ngaras atanapi siraman rupina mah daya tumarina sareng kaidah agama nama nanging urang daya lepatna urang nyucuk galur karuhun kapungkur mapai laratan sepuh urang baheula supados kauninga rupina mah ku para nonoman sareng supados teu janten pertarosan dupi kecap ngaras kawitna nyaeta tina bahasa kawi anu hartosna nyaeta sungkem atanapi munjungan dina bahasa Sunda aya kecap ngaraas anu hartosna nyaeta mentasan cai walungan anu degen kukituna urang doakeun urang sadayana dina acara ngaras ieu dina budaya Sunda nyaeta acara ngaras ieu rehna Neng Dian Rahmawati anu sakedap deui bade ngadahuk sareng Cek Indra dina ngayubahtaran rumah tangga urang doakeun urang sadayana mudah-mudahan aya dina sakinah mawadah sareng warahmah amin ya rabbal alamin. Neng Dian geulis dina dinten ieu sasarta hidup nuju cicing di hiji basisir nyawang ka tengah lautan ninggal ombak anu sakitu umpal-umpalan sareng gelombang laut anu sakitu ageuna di dinya aya hiji parahu anu bakal ditumpakan ke sareng caroge tangtosna we eta parahun teu salawasna aya dina kaayemang tangtosna we eta parahun teu salawasna aya dina katentremang tapi tangtosna we eta parahu bakal ngaleung ka katur sareng ka kenca anu pinuh ulupal pagogoda sareng cocoba kukituna sakali deui urang doakeun urang sadayana ya mudah-mudahan Neng Dian sareng Cek Indra engke dina ngayubahtaran rumah tanggana sing teu kacandak ku sakabagaba gelombang laut anu sakitu ageuna amin ya rabbal alamin. Sim kuring sejapu bejeun di mana hidup tos gaduh panutan anu enggal nyaeta sasatna hiji caroge omat geulis hidup ulah ngahilakeun kana jasa sepuh ibu ramah hidup ibu hidup anu parantos ngandung hidup 3 bulan herang 2 bulan lumenggang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malih 7 bulan kolot 8 bulan ngora 8 bulan kubrag kalam dunya kalawan ditampanan kukanyahna ibu ramah hidup sasat getih anu ngalumprah cai karinget anu muncur tapi tetela dengan gelis kanyah ibu ramah hidup daya wates wangena kukituna beral ayeuna geura sungkeun hapunten akan janten ibu ramah hidup geura sungkeun pidoana ti janten ibu ramah hidup geura wasuh dampal sampean ibu ramah hidup geura suritan dampal sampean ibu ramah hidup anu nganu hartos geura angkat harkat derajatna ibu ramah hidup sakali deui sim kuring sejapu bejeun di mana hidup tos gaduh panutan anu enggal nyaeta sasatna hiji caroge omat geulis hidup ulah ngahilakeun kana jasa sepuh ibu ramah hidup ramah hidup anu parantos ngayuga hidup kisuk-suk dilungkung beurang dijadikeun peuting dijadikeun beurang keur ngagelan hidup upami dietang ku artos tos sabaraha taun geulis jelas biaya hidup tingawitan lagi duwikeun ka bade nikah upami dietang ku meter tos sabaraha ribu meter jelas angguan hidup tingawitan lahir duwikeun ka bade nikah kukituna sakali deui bral aya negara sukeun hapunten akan janten ibu ramah hidup Neng Dian
dian gelis hidup ulah rek kunjung ka gunung ulah rek puja ka sagara sabab naon gunung masuk kerajaan uruk sagara sekerajaan bedah tapi hidup kudu munjungnya ka induk mujanya ka bapa sabab naon induk batu rahayu nya bapa tangkal daraja para sepuh miga para risadana sumangga urang saksana kurang sadana hiji putra hiji putri anu sejak edok gempor sumolodo nyuhkeun dihapunten ka sabrona sok neng dian kapain neng dian cobi tinggal heula ka payun di payunan hidup aya dua sosok mamah sareng Aa dijanten kegentos ramah hidup sami wangi mama hidup anu ngandung salapan sasih lamina dugi kabubrakna mangalaran ka alam dunya ti alit di memenan ditatap diusap ramah hidup oge sami anu ngayuga hidup disuksuk didungdung beurang dijadikeun peuting-peuting dijadikeun beurang payus kalayan pantes hidup dina dangan ayeuna sejanyungkeun dihapunten sejanyungkeun piluana sejanyungkeun restuna teu dijanten ibu kalih Aa anu gentos ramah paliwargi sadayana urang kupingkeun urang sadayana hiji putri anu sejak kedalisan sejanyungkeun dihapunten sejanyungkeun piluana teu dijanten ibu kalih rakana Papa, dina dinten ieu widian aku salik payunan mama sareng Aan kanggo ngaran wirahu abdi rumaos abdi sieu seueur dosa seueur kelepatan sareng seueur ngesahakeun mama sareng Aan margi kitu keun dia hapunten dina kasaguna dosa sareng kalepatan abdi teh acan tiasa ngabalas pulang tarima kana kesayan ti mama sareng abdi anu parantos ngati ngadidik abdi ti alit dugi ka dewasa dugi ka ayeuna bade nikah mugi doana mugi mama sareng adi disehatkeun dipanjangkeun yuswa kalayana aya dina rahmat pitulung Allah Subhanahu wa taala. Dina dinten enjing abdi bade ngaharta sareng indah pamaget abdi sareng insyaallah tiasa janten imam abdi. Mugi mamah sareng Aa ngarestuan ridwan sareng ngadoakeun kana rumah tangga abdi. Mugi rumah tangga abdi sing sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Maafin teteh tak jantiasa ngabales kesayangan mama ya punten teteh mah punten hingga kalepatan pocerasan teteh tak jantiasa ngabales kesayangan mama. Borong disuhunkeun dalah teu disuhunkeun oge ku bapak sareng parantos ngahampura kana dosa sareng kalepatan di teteh kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim bapak ngaridoan ngarestuan sareng ngadoakeun kana rumah tangga hidup duaan mugi sing dipinagi jeung kabagjaan dunia akhirat sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Mama tepeganti ngadoakeun siap wengi tiap detik tiap menit demi kesuksesan teteh. Mama tenang, mama rengkeun teteh anu bimbing kapayuna
Mugi teteh kapayunan sing diagungkeun rejekeuna dilancarkeun dina segala ilmu dipikanya dipikadeudeuh menjadi saroge. Mama ngadoakeun mugi teteh kapayunan sing aya dina kasehatan kasalamatan kebahagiaan. Mugi teteh mama tiasa anu langkung kabahagiaan teteh tiasa sakieu. Mugi teteh dina ayeuna ngawitan rumah tangga sing dijantenkeun rumah tangga mawadah warahmah sing nyaah ikanya aku janten caroge san teteh sing nurutkeun janten caroge sakumaha caroge eta surgana teteh kapayunan san mamah nitip ulah sampai kalau lepas tina doa kangge papa karena papa hoyong selalu didoakan kepala putra surga naik kepala putra. Mama titip eta tiap mentepan tiap detik tiap menit kami doakan papa teruskan perjalanan papa tina amal ibadahna tina sedekahna tina segala rupina. Mugi teteh mama didoakan sing sarejekina sanes kan menyalira tapi kamu sadaya sing biasa mawana menjantankeun dunia akhirat. Amin rabbal alamin. Kalau bagi sadayana namanya barantos kapuping kurang sadayana kedalisan tinu jantan urang kali kamu nyungkeun dihampunten nyungkeun pidoana tinu jantan ibu ramana. Ayeuna orang saksian ibu urang sadayana hiji putri anu sedaya kempor patarema panangan nyungkeun dihampunten nyungkeun pidoana tinu jantan ibu kali kerabu sok mamah lah. Sambil salawat teteh sawatina mana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala dosa Gusti ampun teteh mama nukeun salaman sasi lamina dugi ka beberapa negara kaagungnya ki alim di bebenan kita tak diusang dugi ka kuali teteh teu lewat sabda mama kamugi mama sigirido teteh sejak mama kaurupan dan doa dulu kita siap kayu mama nanti perut nih sok harewas beli karena cekil mama sumber hapun dan sumber kita nanti mama dosa peluk kiri kanan sok biasa. Disun keningna kumamana kening teteh disun dah tos sok ayeuna cenah sakan sok caraina wasul sampai mama al jannatu tahta min aqdamil ummahat surga ayeuna dina dapat sampean dijatan ibu sumber ridona sumber karidona sumber ka estuna tu dijatan mama tu dijatan ibu cai saja sejak sesampean minang keseluka rasa aduh Gusti sok tas dilapan teras isi kita anu hartos beres sekitar keluarga kira angkat harkat derajat anu jantan keluarga sok ayeuna canak sampean mamana sebutkeun sampean mama isuk kaluhur sok doakeun ku mamana nengna doakeun ku mamana duduk geus anak mama puluh tahun likur tahun hidup di lorok di api dijadi kita jeung tidak badama ayeuna hidup cukup waktuna tinggal pasana anak ibu bisa kita masih dan bapak harapan mama lain sudah dan terus kegagal di bang ada tinggal macam berapa yang harus makan di perut ni mamana
Selanjutnya sungkeun pidoana ka sami gegan kaos nama. Duh apa sembahan abdi ngayuga Sambil salawat mana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Hapunten teteh. Dicatet gegan kaos papa. Gur teteh mah. Teli barang bentang untuk diolahnya bantu bukan di rumah teteh. Ayo teteh sejak abah kehidupan rumah tangga. Terkadang mulai diusulkan ke teteh bidua asal tujuan jalan. Sok dipeluk ke anak sami. Sok harewaskeun kana cepilaan nyungkeun pidoana nyungkeun restina tiara. Peluk kiri kanan. Peluk kiri kanan disuntik sami ke nita. Tos. Sok enak canak sampean anak gertos ka mana. Sungkeun pidoana sungkeun kebahagiaan sok sami. Gusti jai saja sejak sesampean minangka seluka rasa. Aduh Gusti seluka rasa sejak tomat lahir mati. Pengaruh bila sekitar keluarga bila akan melakukan derajat-derajat keluarga. Sok sami ayeuna sujud kana sampean yang terdapat juga pidoana. Gelis anak apa anu bager anu soleh. Sok doakeun ka anak teteh Adia. Bagja teman doa mahina pus buka tekad anu suci dari kina Rabi. Tidak doa dengan cinasi. Imahan babagan rasa jantika berpangkat menapati ajubur besar sebangsa sebangsa beral anak hingga bencan gerak payunan rumah tangga hidup ikut Diana buru kabar soalnya baru belakang tengah ke mama serangkan tos ka sareng ka mama bade kasara ka eyang heula kana ne nyugeun apunten nyugeun duluan dipeluk nenena terus kawa ka ibu Tira ka ibu Nina kawa hiji deui ka bali dia kawa Rahman ayah mangsa datang sok sami sungkeun pidoana sungkeun restuna ti Rahman Ibu Leni, Ibu Rita, Ibu Mira, Ibu Ona, so. Besar
Rayina aya teh ya. Mana Rayina? Bali dia Rayina di dia tuh di lep. Boleh masuk Rayina di teras bali gitu. Teras masih mana Rayina ya Rayina adiknya mana adiknya Agalel mana sini Galel boleh masuk dulu Galel masuk Galel sini di sini doain tetehnya doain salim sama teteh doain tetehnya salim ke teteh doain tetehnya sentangan ke teteh sentangan peluk tetehnya peluk udah kalian mau minta maaf ke mama boleh sok minta doanya ke mama karena wah boleh wah ini ya Sedena alhamdulillahirobbilalamin rupi nama acara ngaras sampai parantos kelaksanakeun engke sabadana rupi nama calon panganten neng dian digetos raksukan kumalanti dan karena acara salajengna nyata acara siraman aya nama foto-foto beraya boleh boleh berdiri Ilahi sallimil ummah minal afali wa nikmah wa min hammi wa min ghummah
bi ahlil badri ya Allah. Persiapan Ibu Leni paling jauh mana Ibu Leni? Ibu Leni mana? Allah Toha Rasulillah Salatullah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Acara ngaras sareng siraman persembahan Adi Kencana nami parantos kalaksanakeun hapunten anu kasun wabillahi kalepatan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.